TNI Kodim 0610 Sumedang bagi-bagikan takjil ke sejumlah warga boh numpak kendaraan boh anu lalempang nungaliwat ke Jalan Nasional Bandung Cirebon Bunderan Binokasi Kabupaten Sumedang. Prak-prakan ngabagikan takjil teh dina raraga babagi kehadean dina bulan suci Ramadan serta mieling poe Persit Kartika Chandra Kirana. Aparat TNI Kodim 0610 Sumedang ngabagi-bagikeun takjil ka sajumlahing warga boh anu numpak kendaraan boh anu lalempang anu ngalalar ka Jalan Nasional Bandung Cirebon di sabudeureun Bunderan Binokasih Kabupaten Sumedang. Lianti anggota TNI aya oge ibu-ibu garwa ti anggota TNI anu kabeungkeut dina Persit Kartika Chandra Kirana Kodim 0610 Sumedang. Dina mbroneta ibu-ibu Persit teh ngabagi-bagikeun takjil ka warga nu ngaliwat ka eta jalan. Dandim Sumedang Letkol Infantri Hendrix Pahlevi Rangkuti ngebrehkeun prak-prakan ngabagi-bagikeun takjil teh dilakonan dina raraga babagi kahadean dina bulan Ramadan sarta ngareureuh poe Persit anu dipeling saban tanggal 3 April. Eta kegiatan teh dipiharep mampu ngahangkeutkeun tali silaturahmi antara TNI jeung masyarakat. Syukur alhamdulillah pada sore hari ini bulan yang berkah di bulan Ramadan ini Kodim 0610 Sumedang menyelenggarakan membagi takjil kepada pengendara mobil, motor maupun pejalan kaki di wilayah Sumedang. Salah satu kegiatan yang rutin akan kita laksanakan sepanjang di bulan Ramadan ya. Termasuk juga menyambut hari ulang tahun Persit. Ya, hari ini kita dengan mengerahkan ibu-ibu Persit dan juga prajurit kita berkumpul di Bundaran Binokasih Sumedang membagikan takjil kepada masyarakat pengguna jalan. Dari sekarang. Oh, emang belum sempat buat takjil ya? Ya, belum. Tadi kaget nggak sih diberhentiin? Kaget, Tuhan. Sangkanya apa tuh? Sangkanya ada rajinnya. Rarancangna prak-prakan ngabagikeun takjil ku aparat TNI Kodim Sumedang teh bakal dipaju saban pas sore salila bulan Ramadan. Diki Guntara, Bandung TV.